Puasa. Mana puasa? Puasa tuh gak puasa aing. Hah. Tah. Eh, anjir Yo, eta. adengekeun. Ka masjid. Heeh. Bisa teu pangnakokeun bedug teh heula euy, ame dek meh buka puasa kitu teh heula. Bisa teu? Tuh dek hampura tuh bisa dek euy. Ah, ya bisa naon atuh. Dek bisa dek daang dek daang sangu dek. Kayak teu kuat dek lapar ge. Bingung nih sama. Yo, ada ke pertanyaan yang mana? Heeh, sok sok lah. Pulang tanpa kata P jadi naon? Pulang. Pulang tanpa kata P jadi naon? Ulang kan ulang dek kudu ku sia jawaban dek ulang. Ulang jawabanna ulang. Sia harusnya diketrok ke tengkurak. Aduh, saya mana? Pulang tanpa kata P jadi naon, Bung? Ya boy. Cek aing ge ulang, ulang, tadi ulang aya kudu kumaha sia teh.